aya jalma anu gering ajan bae kunaon para ibadah Gusti kapan salira paparinkeun panyawat ka diri abdi abdi teh pareto dipaparinkeun panyawat lumpuh kudampal Gusti kulumpuhna abdi pareto di dunia dugi ka abdi teu tiasa ibadah kadampal Gusti oh kitu malaikat canak Nabi kami Ayub alaihissalam Nabi Ayub teras dicanak ku malaikat disumpingkeun ka tempat hisaban tempatna jalma-jalma anu ngarawes dirinya apali anjeun saha Nabi Ayub Nabi anjeun ya Allah apal kumaha kaayana henteu Ayub bareto anjeun fungsi dibere ku kami penyakit kantanan jika kumaha penyakit anjeun saking kripuh-kripuhna Nabi Ayub alaihissalam dipaparinan penyakit ku Allah ceuk para ulama ieu mah saking kripuh-kripuhna jang ayeuna moal aya nu ngabandingan kana ripuhna penyakit nu dipasihkeun ku Allah ka Nabi Ayub alaihissalam moal aya sa dunia timimiti jelema diciptakeun nepi ka jelema eueuh moal aya nu ngabandingan kana ripuhna penyakit nu dipaparinkeun ku Allah ka Nabi Ayub alaihissalam Nabi Ayub kur tinggal letah jeung hate daging biak kabeh kur tinggal letah jeung nu disesakeun ku Allah teh dua organ letah jeung hate kabayang itu kulitna geus beak parolong digegelan ku bilaku geus bubuh ai daginganna ceuk disebutkeun lagi tinggal hate jeung letah kabayang hate jeung letah awakna geus teu mangrupa jiga awak aya nu kaos kitu penyakit moal aya Ayub tembak Gusti ajeun bareto dipaparinkeun ku kaula penyakit nah eta penyakit teh mata ngerenkeun anjeun kana ibadah ujang nepi ka era ku istrina dititah ka atuh kurang nyuhunkeun damang ka Allah isinya Allah teh maparinkeun kaula nikmat sakitu puluh tahun katuruh ayeuna Allah maparinkeun ka kaula can nincak kana waktu nikmat dipaparinkeun ku Allah ka kuring eta ceuk Nabi Ayub kungsi anjeun eureun tina ibadah teu kungsi tah dewe ngeles padahal mah da loba cara salat mah kapan teu bisa nangtung bari teu bisa tiup bari dan ngigir teu bisa nyangigir bari nangkarak teu bisa nangkarak bari kicep teu bisa kicep ku hate teu bisa ku hate di salatan wudu kudu ku cai teu meunang ku cai lantaran matak nambah penyakit di satu kutana disebut mana teh tayamum saking ku digampang-gampangkeunana mata eueuh alasan mata lamun zaman kiwari eueuh nu bisa maca Quran teu daek maca Al-Quran teu daek diajar Al-Quran wayahna siksana hisabanana di akhirat bakal leuwih-leuwih tinimbang siksaan hisaban ka jalma-jalma hirup di zaman baheula